Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepangdi sareng simkuring Muhammad Yogi Hamdani. Dina dinten ayeuna masih ngeunaan carpon, simkuring baris medar nulis carpon. Jadi kumaha carana nulis carpon? Kumaha nulis carpon nu sae? Terus aya naon wae dina carpon teh? Nya. Oke. Tips nulis carpon. Nah, saat acan nulis karangan, saat carita pondokna aya sababaraha tips. Nu kahiji, tulis unggal ngalaman kajadian nu pikaresepeun atawa nu matak ngirut. Nah, luyu sareng pedaran dinu saat acana ngeunaan inspirasi. Nah, tiasa wae inspirasina teh nyanak tina pangalaman pribadi, tapi tangtuna direka. Lamun misalkan 100% pengalaman pribadi, eta sanes carita pondok, tapi jantena karangan pengalaman pribadi. Nah, jadi lamun unggal ngalaman kejadian anu pikaresepeun atawa nu matak irut, tuliskeun ya. Nu kadua, tong maka mikirkeun alus henteuna, nu penting ditulis. Misalkeun, ini ka sakola numpak motor, terus nuturkeun angkot. Dina angkot teh pan ngigir, nya ngigir. Di tukangna teh aya anu nempokeun. Urang teh asa GR, nya. Eta kan pikaresepeun. Tuliskeun we heula. Tong maka mikirkeun alus teu nya eta lamun ditulis, tuliskeun we heula. Terus nu katilu, usahakeun unggal poe nulis. Ya, jadi tuliskeun naon nu kaalaman. Unggal poe nu kaalaman tuliskeun. Nah, nu kaopatna, mimiti nulis saparagraf kalayan unsur-unsur nu lengkep. Ya. Lamun geus mindeng nulis, engke ge bakal bisa nulis nu leuwih panjang. Tadi teh dimimiti nuliskeun hal-hal anu pikaresepeun, hal-hal nu kaalaman, tungtungna dikumpulkeun bisa jadi saparagraf. Tah, lamun atos terbiasa mah ke tiasa leuwih panjang ti saparagraf. Unsur-unsur nu dituliskeun dimekarkeun deui jadi sababaraha paragraf. Misalkeun tadi unsur nu kahiji teh kejadian nu kahiji teh hideuk numpak motor nuturkeun angkot aya nu nempokeun dina angkot. Panjangkeun deui jadi saparagraf. Tadina sakalimah jadi saparagraf misalkeun. Nu kadua datang ke sakola kumaha misalkeun. Paragraf gitu nya. Nu kagenep caritana bakal jadi panjang tapi tong kaluar tina jejer. Nah, patali sareng pedaran tema atau jejer teh ya. Jejer teh anu meungkeut carita, puseur carita. Nah, jadi lamun tema na ngeunaan sakola, nyontos nyaritakeunna ngeunaan sakola sanajan panjang 2 halaman 3 halaman ge. Ulah bari sakola ujug-ujug nyaritakeun di damel gitu nya. Tawa sakola di SMA ujug-ujug nyaritakeun rumah tangga atawa nyaritakeun si palakuna teh kuliah langsung ngaclok kan teu pararuguh. Da sanes novel, ari novel mah tiasa wae bagi kompleks, ari carpon mah emut ngan biasana nyaritakeun hiji kajadian. Nah, terus nu katujuh ieu nu kalintang pentingnya jieun heula rangkai karangan mangrupa runtuyan kajadian sangkan eusina teu kaluar tina jejer nu geus ditangtukeun. Nah, ieu nu penting. Samemeh ngarang carita pondok dina wangun paragraf, ku hideuk tulis heula rangkai karanganna mangrupa poin-poin runtuyan kajadian. Nya. Nah, tina poin-poin eta engke ku hideuk dimekarkeun, dikembangkeun jadi paragraf per paragraf. Nah, tina rangkai karangan mekarkeun jadi carita anu leuwih panjang. Nah, ieu tips nulis carpon. Terus ayeuna unsur carita. Tadi teh akan unsur-unsurnya nuliskeun naon wae lengkep jeung unsur-unsurna. Nah, unsur-unsur carita teh aya naon wae. Unsur carita nu kahiji aya bubuka.
pasti dina naon ge pasti aya bubuka heula nya. Naon cenah ieu? Bubuka bagian carita nu ngagambarkeun ngeunaan waktu, tempat atawa kejadian nu mangrupa mimitina carita. Nah, biasana dina carita pondok, dina carita nya boh carita pondok, boh novel, boh dongeng pasti nyaritakeun heula atawa ngadeskripsikeun heula waktu kajadianna iraha, tempat kejadianna di mana, misalkan nya kejadian mimiti caritana kumaha. Misalkeun tadi teh nyambung nu ini sakola. Rudi ini sakola teh isuk-isuk kulantaran sieun kapegat macet. Berarti waktuna iraha isuk. Ini sakola. Manehna numpak motor. Ari di jalan bet kalah nutur-nutur angkot hareupeuna. Nah, tempatna di mana? Jalan berarti. Ini sakola di jalan. Ya, kejadianna naon? Manehna ini sakola nutur-nutur angkot. Nah, eta mimiti carita misalkan. Teras lebet kana panganteur masalah. Mulailah masalah aya masalah naon nu bade dicaritakeun teh nya. Panganteur masalah teh bagian nu nyaritakeun masalah nu keur di hadapan di randapan nya ku palaku carita. Tadi teh masalahna naon wae misalkeun. Rudi ini sekolah isuk-isuk teh kulantaran mung kapegat macet. Nah, berarti aya masalah macet. Tuluy lamun manehna macet tungtungna lamun manehna kapegat macet tungtungna pasti rusuh mawa motorna nu bisa nyababkeun kecelakaan. Nah, berarti aya di masalah lamun rusuh bisa nyababkeun kecelakaan ya. Nah, salajengna saatos ayana masalah-masalah aya klimaks. Ari klimaks teh masalah dina carita nu geus gawat pisan atawa konflikna keur mumeujeuhna. Misalkeun Rudi kulantaran jongjon teuing nutur-nutur angkot teu karasa waktu teh nyarelek pisan. Geus jam 7 kurang 5 menit. Ari ka sakolana rada jauh keneh. Tungtungna Rudi teh gura-giru di babaranting mawa motorna. Ampir-ampiran arek nabrak bujur mobil. Jam 7 pas gerbang sakola teh geus ditutupan. Rudi kulantaran jongjon teuing di jalan, manehna tepi ka sakola jam 7.15. Tuluy manehna dihukum ku piket kulantaran telat. Nah, eta kan keur gawat bisanya nu tadina mung telat bet kalah telat. Nah, anti klimaks masalah geus bisa diungkulan jeung kahariwang mimiti leungit. Nah, misalkeun tos dihukum si Rudi teh. Dihukum terus teh gemplong kulantaran teu cilaka di jalan, terus tiasa ngalajengkeun diajar. Tungtungna aya resolusi atau masalah geus direngsekeun. Nah, di dieu biasana aya koda atawa amanat ti si pangarangna tiasa secara langsung dicaritakeun, tiasa oge henteu. Misalkeun tiasa secara langsung Rudi sabada di hukum manehna ngahulang mikiran naon kejadian di jalan, berarti sanajan manehna geus nyiapkeun indit isuk-isuk tapi lamun manehna di jalan teu fokus manehna tetep bakal kabeurangan. Nah, eta kan tungtungna, tungtung caritana, resolusina. Nah, eta unsur carita. Nah, jadi aya contoh rangkai karangan. Jadi memeh hidup nulis carita teh kedah ngadamel rangkaina. Ai rangkaina tadi teh naon? Runtuyan kajadian. Nah, di dieu ku Bapa dipasihan contoh jejer temana nya ngeunaan persaingan di kelas ngeunaan sosobatan. Ya. Nah, bagian bubuka na teh tokoh si budak pintar, nah berarti tokohna teh budak pintar. Dina sawangan babaturanna, naon wae kapunjulanna. Nyaritakeun keunggulan si budak pintar eta kumaha.
Gosip ngeunaan si budak pinter kumaha biasana gosip teh pedit gitu nya, pelit mung mere niron ya. Biasana teu pikaresepeun nu kitu teh nya. Nah, terus saatos digambarkeun kumaha ngeunaan si budak pinter eta, lebet kana masalah, panganter masalah. Si budak pinter tos si tokoh teh kakante nyalira nya. Terus budak pinter ningali sobatna ngariung. Tadi teh kakante nyalira kulantaran dijarauhan nya, dijarauhan ku babaturan sakelasna. Budak pinter ningali sobatna ngariung nya. Tapi da asa-asa bade nyampeurkeun teh kulantaran dijarauhan ku babaturana. Terus si tokoh nama senjajan nyalira gitu nya. Terus weh tos mesen jajan teh si tokoh ngawanikeun ngariung jeung babaturana. Jadi ngawani-wanikeun nyampeurkeun babaturana. Nah, eta kan panganter masalah. Sing goreng klimaksna saatos di sampeurkeun teh babaturana bubar. Pasti di dinya akan aya rasa sedihnya. Kitu-kitu teuing nya kuring rek ngiluan ngariung kalah kabubar. Terus si tokoh ceurik dihandap tangkal kapanggih ku guru nya. Guru BK biasana ku guru nya. Terus disauran guru ka kantor ngobrol sareng guru BK. Terus ditaros masalahna naon? Tokoh curhat nya. Nah, eta klimaksna. Anti klimaks. Nah, berarti mimiti ngarengsekeun masalahna ye. Guru BK ka kelas nyauran barudak nu ngajarauhan. Terus tokoh nyebatkeun nami babaturan anu ngajauhanna, tuluy dipanggil ku guru BK, terus dipapatahan di kelas. Nah, terus resolusina tungtungna endingna tokoh jeung babaturana alakur deui. Nah, biasana dina endingna aya anu happy ending. Nah, ieu kalebetna nu happy endingnya bunga akur deui, aya nu sad ending, aya nu nya nu pika sediheun kitu nya. Nah, ieu contoh rangkai karangan. Oke, hatur nuhun. Nah, berarti sakitu heula kangge tips nulis carepon ti ngawitan kumaha tadi ngumpulkeun inspirasi, dugikeun ka aya unsur-unsur naon wae dina hiji carita teh. Terus kumaha carana ngadamel rangkai karangan. Nah, neme eta panginten pedarana mugia tiasa dipraktekeun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.